Bismillahirrahmanirrahim. Wasunat yang disunatkan lil majruri kajalma anu ditarikna. Naon muawanatuhu, nulungan anak itu makmum. Bimuwafaqatihi, kana ngakuranana itu makmum. Payakipa maka cicing, tah cicing katanya. Ma'ahu sartana itu payalna di mana lah. Payakipa tah cicing itu majrur, ma'ahu sartana itu makmum sopan dina jajaran. Lianala supaya yen ngarawat atau menang itu si majrur. Fado ilal muawanati kana fadilah nanulungan alal bari alal birri kana kealusan barun madaratan. Wataqwa sareng kana takwa ketik. Wayahrumu sareng haram naon aljaru narik koblal ihromi dina memeh takbiratul ihrom. Lianahu karena seesuna itu jarun teh yusayiru eta ngajadikan itu jarun al-majruro kana anu ditarikna munfaridan kana nyurangan. Titik. Lecan berjamaah memeh takbiratul ihromanya. Wasa disuha jengari kegenepna tina itu ahada asyaro eta ayak lama yen nyangka itu si makmum teh ae awyazuna tegesna atawa nyangka itu si makmum intikolati imamihi kana pundah pindah imamna itu si makmum liatama kana supaya bisa itu si makmum teh atawa kongangnya min mutaba'atihi tina nurutna ka itu si imam nuturkeun karu'iyatihi saperti ningalina itu si makmum hi ka itu si imam lain kitu eh? Karu'iyatihi saperti ningalina itu si makmum lahu ka itu si imam kitu tah. Au liba'di sopi atawa kana sawarehna jajaran au simai sautihi atawa ku ngadenge sorana itu si imam au sauti mubaligin atawa ngadenge sorana mubalig anu nganepikeun mubalig teh anu jika di Mekah ning Allahu Akbar Allahu Akbar taeta anu kitu mubalig ngaranana. Sawaun sarwa bae kana bukti itu mubalig te yusolli eta salat itu mubalig aula atawa henteu itu yusolli walau sobian dik salajat bukti itu mubalig teh eta budak au fasikon atawa jalma pasek wa qa'a anu tumiba fi qalbihi dina hatena itu makmum naon sidkuhu ngebenerkanana itu si pasek alal mutamadin tepan kana kaol mutamad. Wakola sarang parantos ngadawu saha Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar wa yustarotu kana lafad wa yustarotu. Wa yustarotu jeng disaratkan naon kaunul mubaligi buktina mubalig te eta adla riwayatin adil riwayah. Adil riwayah. Kaya penjelasan anak liana goirohu karena saya sturna liana itu adil laya juzu etahan temenang naon al intimadu tetegenan alaihi ka itu goirohu intaha parantos paragat itu dauhan Imam Ibnu Hajar wa mislu zalika sarang eta tetepan terna itu sautul mubalig hidayatu goirihi ari nuduh kenana lianti itu makmum lahu ka itu si makmum falau lam ya'lam maka lamun mah henteu nyahoeun itu makmum bihi kana itu intiqalat halan dina waktu harita nuzira tah ditingali itu lam ya'lam bain ata maka lamun mah ngalakonan alias ngadatangkeun sahal imam si imam birukna ini kana dua rukun fi'liyah ini anu bangsa pagawean duanana
qoblal ilmi dina samemeh nyaho bihi ka itu si imam. Bi an roka'a kurekaan yen ruku itu si imam, wa tadala jeng itidal itu si imam, wa hawa jeng turun itu si imam ila sujudi kana sujud. Batolat tah batal. Naon salatul makmumi salat nasi makmum. Wa illa jeng lamun mah henteu itu pa in ata lam tabdul tah henteu batal itu salat. Titik.